Lain pun lawan lalaki lah, pun lalaki nyentuh handphonenya di sana. Tapi dia pun apa? Apa? Deket tower. Nah, kamu ke pangan teh? Teh, yang akan bayinya? Dah, kita lalaki asli. Aduh. Asli, abis. Gimana tambut? Si Abi mah. Oke, Raikan. Karena saya naoki sang abri mah ada gaduh panyawat lesbi. Nah, itu mah lesbi teh maksudnya teresep ka lalaki. Oh, ada lalaki. Jadi normal wewe. Lain urang mah ya ningali ieu. Si ibu-ibu jeung bapak-bapak di dieu tita tadi di dieu nyawer-nyawer. Balik ka ditu bagikeun deui. Balik ka dieu panyawatna balik ka ditu bagikeun deui. Ieu teh duit saha? Eta teh duit saha? Lain duit saha teh balanya bulanan sih. Jadi katingali ku umum tah yen sakin teh boga tanggung jawab. Tah, betul. Tapi ulah di dieu ge pan musikan urang. Tak ketek ku si ibu na teh dibalikeun bawang bodas bang beureum disarekeun deui ka si bapak. Oh. Bawang bodas, bawang beureum sih. Oke. Tapi ayeuna modal duit handphone tarat neuneu di dieu ayeuna mah. Milenial 2018 tambah lama di dieu. Handphone kunaon tara simpen di dieu? Kunaon di dieu? Kunaon tara disimpen di dieu handphone? Kunaon? Apa awewe? Sabab di gunung mah susah sinyal. Aduh si oplok. Lain pun lawan lalaki lah, pun lalaki nyentuh handphonenya di sana. Tapi dia kenapa? Apa? Deket tower. Nah, padahal saya sih buat ibu duit ke dia itu nanti lo kebahulah. Iya, babaturan orang mah pan anjar ngalahir ke. Kenapa? Ayo nuna HP teh di dia cuek ke dia. Cuek ke dia. Ayo si gana mah ayo ngirim gambar orok dan ngante cuek. Aduh. Kena HP. Si gana alus kena FB cek ya, asal disesuaikan. Ulah, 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 255.000. Kamu dihitung lebih cuma berarti duit aing kasar. Boy atuh apa? Itu kudu aing jadi penyanyi, urang ngabejaan ulah sok nyekel saweran. Ulah, kudu ikhlas. Beus teh nutur-nutur seteh ka penyanyi nyekel. Ari tapi ini sekel ku Mang Ade. Lain penyanyi. Oh, batur but-but nyekel saweran urang mah cicing elu. Aduh, padahal urang ge penyanyi. Tapi ku urang harus bikin gitu. Ayeuna mah ayeuna urang geus bikin mah kitu. Ulah sama mana ka galeng dos? Mana? Aya beus ka dieu eueuh. Kaduh wong ngene iki. Gimana aya bos tadi? Mabung tadi sing pikir. Jojol diabuskan ke dewe. Sok aing mah ritu wae oke. Bintang kan, bintang. Asa teh. Itu aya babak turan apa enggak teh. Baik, selanjutnya masih kita tunggu ada kalau di Malaysia sana ada Upin Ipin. Lu kembar teh. Iya. Oh. Jadi Indonesia juga punya. Aya. Ada namanya siapa? Siapa? Hah? Oh. Doa amin. Emang doa? Dengan Allah. Rampanya ke langsung. Kita panggilkan langsung. Upin Ipin dari Kiara Sonong.